urangan datang ka syariat doa, diberena ge sakitu bae. Diberena ngan saukur saderajat syariat bae. Paling ge ngababagus sorban, ngababagus jubah, ngababagus samping, makena supaya tegep, meulina nu bagus. Sakitu bae, inti nama henteu ditong, padahal inti nama nganutupan aurat. Sholat gitu kene, asal loba jelema rapi, bagus. Oh jelema mah tuh biasa bae. Kitulah syariat mah salilana kitu bae. Derajatna sakitu bakal dibere ganjaranna, derajat ganjaran syariat bae yuto kullu zi hakin haqqo. Haknya na syariat, syariat bae. Betah hirup bersyariat terus ge. Geus aya kitu. Hayang rada naek kudu deuleuheula ka ditu. Kudu tingali heula ka ditu. Berangkat berarti urang teh. Hayang rada luhur ningkatkeun ibadah urang. Ibadah urang di syariat bakal jeung teuing digebrug-gebrug ge tarang harareudeung sakitu bae. Kurang hideung benturkeun. Sakitu bae. Jubahna bila perlu ulah hiji make jubah. Nu hiji dipake, nu hiji ditiungkeun, nu hiji di gitu kapundakeun, tilu make jubahna ge. Sakitu bae. Syariat panggeus moal jauh ti kos kitu bae. Tapi lamun urang ngahaju terus nempo kana makna. Mulai salat teh teu dideuleu. Gerakan-gerakan salatna tapi nu dideuleu makna salat. Lamun makna salat tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat anu bisa ngahalangan fahsya jeung munkar. Berarti geus neuleu kana makna. Lamun jelema geus deuleu kana makna bakal kaedanan. Nu mantak wangieun ngajual mobil lantaran nyana geus neuleu maknana si sarwiti. Geus menyatakan di atas materai cinta. Tah ieu geus timbul mahabbah ngaranna cinta. Kajen tingku batur diledek hideung tama belum tahu kamu hideung ge tapi menyenangkan. Daripada yang cantik cempernik menyakitkan dan belum menentukan, lebih baik ieu nu hideung nunggeus bener-bener karasa cintana nu bener-bener geus karasa jasa. Emang ku bagi tu karasana ketika aing sare nyana nunggua teu wanieun ngahudangkeun besi aya reungit ku nyana ditepa. Besi kadeuleuna urang teak ngucur kitu keringat ku nyana distelkeun kipas deudeuhun jeung nyaahun nu geulis can puguh kos kitu. Ketika aing hudang nyana nawaran cek jana teh yang cai panas teh kopi apa cetis apa susu. Eta kan boro-boro ku dibere ku ditawaranana ge pan urang geus kabeuli hate. Ieu mah hudang sare weh budak mana budak ka mana. Emang deuk naon kitu jilai da tur kopi-kopi atawa naon ge cai-cai teh naon. Jol bagus kumpul karena dateng enak on emang ngerokin lain iya tuh cai-cai kos tuh buka suku baik mulai guys dah redang gelis bagelis gelis bagelis picandungan ya budaknya tak etakan tegenah etakan urang nah beda aduh itu bang itu bisa dibobodo masya Allah nanya ka urang kak kok ntar rokok sih ewe rokok itu kan emang temeli duitna eueuh. Oh, ke ti kulah heula. Ya Allah. Oh, ya Rabbi. Coba nu geulis ngaroko bae. Beak duit. Jatuh duit duit aing. Duit aing geus cara teh lah, mendingan dikumpulkeun pake mil emas. Senep aing mah neuleu ngaroko cek kana. Wah, geulis bae geulis tapi kan bahasa. Mengkonong.
Asal ilmu konon pengen. Koek datang. Ini cerita peneropongan cinta. Jadi nele karena makna. Asal geus nele karena makna pohara. Ai eta nurunkeun keusik bari maribis haju deuk magrib tapi tetep bae dilaksanakeun kunyana. Apa teu capek? Capek. Apakah manehanna teh kitu teu gersah? Gersah. Tapi kok terus bae maknana lain keusik-keusik teuing nyana geus ngabayangkeun bakal dibere buruh nu bakal dinikmati kunyana jeung anak pamajikan. Digawe nama pohara beratna kesang lu atleet ditambah ku maribis batur maka masjid nyana masih kene trok kocok tanya ku urang mang sholat yo hareup sholat sia ditajak sholat ulah diajak sholat kira bakal seger capek diajak sholat goblok sia sholat ay aing nges ulah antep kembali sama kos gitu bang ujian ada di babu kueta ta gula, tetap tu nyana-nyana orang-orang. Gula, eset, eta mencintai makna, ngarana. Lamun geus mencintai makna, wow, hujan panas terus bae. Aya maknana di jero, anu nyana neuleu kana makna. Waduh, masya Allah. Ceng, eset, tita tadi eta diukbae dirinya kena nungguan buka janji. Ajupan atuh bagana teh teu datang-datang tapi nyana aya nge SMS geus sakadeung deui ka sakadeung deui. Ti jam sabaraha sia deuk di dinya? Janjina mah jam 8, kuari geus jam 2. Apa teh sia teh tapi tenang bae janji, makna janjina teh lain sajanji-janjina. Tapi lamun janjina, janjina ieu deuk ditagih hutang indit teh heula. Kula deuk ka dinya jam sabaraha? Jam 9. Eh naon? Deuk nagih hutang. Ya aku main teh lah nyana geus dieu lah jam 7 geus eueuh. Tapi ieu mah pan aya makna nyana endek datang maksudna naon waduh geus hese dicaritakeunana emang kana janji jeung sasia ka Bogoh teu kudu ngobrol jeung ka Bogoh mah neuleu bibirna bae ge geus senang jasa neuleu kicepna bae ge ya Allah nele gerak gerik nabengnya sebeh beteng tekudu dahar makna cinta pohara jasa dimana-mana jelema iye nges mencintai sesuatu bakal poho ka makhluk ka bapak poho ka emak poho dibabawa kunyana dibobonceng kunyana ditanya ku bapak na saya tak ulah sah-sah ka Bogoh bah poho ka Abah. Itu buka ka isi je ieu Abah sia. Lah, bah pokona mah. Senang. Aya eueuh adi da eta. Cak Abahna. Eueuh adi teh mah ge mana? Mana rang da. Betah ka dieu. Bapana ge poho deui ka anak. Bapa bobogohan jeung mana? Anak bobogohan jeung anak da. Poho, bapa poho ka anak poho ka bapa. Aya naon? Aya makna. Anu tersembunyi di dalam hati. Waduh, panah asmara menusuk. Cinta. Jelema usaha nu mantak deudeusekan. Dimimiti berangkat subuh balik sore. Wuih, terus-terusan kadang teu salat. Aya makna nu keur diraih satu keuntungan. Makna. Lamun enggeus ningali kana makna pohara. Wuih, pohara jasa. Tah, disiksa ku baha bae ge neuleu makna. Aye jelema bapana baheula disiksa. Paeh bapana, anakna neuleukeun bae, neuleukeun ka nu nyiksana. Dendam. Lamun can dipaehan nu maehan ka bapa aing mancan lantis ujianan. Pokona aing kudu belajar penca. Dimimiti kembangna datang ka eusina, datang ka disiksa ku guruna. Nyeri, tapi nu di dalam maknana hayang ngelehkeun lumayan ka bapa aing. Kajen ku kumaha ge, aing disiksa ku guru aing. Oh, masalah. Neuleu makna. Wah, geus dikieukeun dikitu kana, geus, cak guruna. Geus. Hiber sia. Berangkat, siap pedang tangan, geus boga makna. Ngaji ge kitu keneh,
numancak santri eta ngadapang bae di pondok pesantren 15 tahun teu neuleu ka sisi ka gigir ka kenca ka katu neuleu makna. Waduh ya Alfiah can beres. Waduh ya Johar Magnun can beres. Waduh ya Samsiah can beres. Waduh pohara jasa. Entak kaji pudoli ku hari pohoan di mana neundeuna Alfiah. Johar Magnun geus parinu haju diteundeun disimpen bae ramatan. Lain karomahan ramatan. Neuleumakna. Ketika neuleumakna bakal poho. Kuari ibadah ka Allah. Aing ibadah aing syariat-syariat bae mah atuh jadi kitu-kitu bae. Nempo urang ka ahli hakikat. Ari eta Maulana Hasanuddin di Zarahan. Oh ahli hakikat. Ari eta Syekh Asnawi di Zarahan. Oh ahli hakikat. Ari eta Syekh Mansur di Zarahan. Oh ahli hakikat. Ke menempuh kadinya kumaha ahli ikhlas. Coba supaya mantep kumaha. Neangan urang guru atawa guruna datang. Asal kuat bae lalampahanna. Ceng. Sagala rupa teu kaluar ti gerak Allah. Lantaran ieu kabeh dadamelan teh dadamelan Allah, diurus teh ku Allah. Ujang. Ti eueuh ka aya nu ngayakeun Allah, keur aya nu ngurusna Allah. Engke bakal eueuh nu ngeueuhkeun Allah. Tak eta ujang kuari diukna nang Allah ngadiukeun, nangtung nang Allah nangtungkeun, kicep nang Allah ngicepkeun, cicing nang Allah ngicingkeun. Tak eta aya Allah ha. Supaya karasa kuma. Oh ujang lamun hayang karasa. Maknana setiap perkara mewujudat mungkinat aya campur tangan Allah, kudrat jeung irodat Allah selalu aya. Lamun hayang karasa, ujang kudu pindah alam, kudu geus aya di alam kudrat. Sebab ujang mah kuari keur aya di alam hikmah. Lamun urang aya di alam hikmah, ngabutuhkeun sabab jeung wasait wasitoh lantara. Tapi ujang mah geus aya di alam kudrat teu butuh wasitoh, teu butuh sabab. Ke can kaharti ku bahasi. Emang siapa teu kaharti bae ieu? Otakna ngan sajengkal ge teu aya. Kieu. Lamun urang kuari hirup make sabab jeung wasilah, eta teh ngaranna make syariat. Ngan sakikituna bae ibadah teh sebab Allahna teu karasa. Ayana ge make dalil doang, baik dalil naqli Al-Qur'an maupun dalil akli, ilmu akal filsafat mantek. Sakikituna bae haram ceuk Qur'an, makruh ceuk Qur'an, wajib ceuk Qur'an, nu kadeuleu teh lain Allahna, hukum Allahna. Haram ieu teh kredit teh cak saha, cak Allah, hukum Allahna, Allahna teu kadeuleu. Ujang mah berangkat teh dina syariat, ai syariat teh sabab ngaranna, hikmah ngaranna. Lamun didinya bae sakikituna bae, moal bisa kukumaha. Tetapi ketika urang naek ibadah teh datang ka alam kudrot, lain di alam hikmah teu perlu sabab. Urang lamun di alam hikmah bae endek ka Banten kudu make kendaraan, mun teu sepeda motor, mun teu motor mobil. Ketika urang geus datang di alam kudrot, bereblek ngalengkah geus aya di Banten, teu perlu sabab. Urang hayang ka Mekah, peureum sakedeung tek aya Mekah ngalengkah. Kamari ge Habib Bro teh peureum ngan rada kebel ngimpi. Malah ngimpi da lain ka Mekah deh nya. Di udag-udag kunti anak. Eta ge ka alam nu itu eta ge sana. Tah, teu perlu sabab geus datang ka alam kudrat mah. Kurang butuh duit di alam hikmah kudu usaha. Tani lah, dagang lah, bisnis lah dan lain sebagainya. Kakara kurang boga duit sesuai jeung kebutuhan urang. Geus datang ka alam kudrat mah teu perlu dagang. Hayang duit cekel daun, rek jadi. Jadi, hayang sabaraha jadi. Ji, mantap amat cenah kieu mah anu kituna bae sih. Itu siapa yang nu kituna?
atuh moal bisa. Kiai supaya orang datang ke alam kudrat anu teu perlu sabab kumaha tah? Teu perlu wasilah kumaha tah? Tinggalkeun sabab. Tinggalkeun sabab. Mana sabab tinggalkeun teh? Dunia teh sabab. Tinggalkeun geura. Makhluk teh sabab, tinggalkeun geura. Berani ninggalkeun eta datang urang ka alam kudrat. Deuleu makna. Lamun urang selalu neuleuna zahir doang, utek-utekan dipikih bae. Ngajina riyab, takrib, fatul muin, fatul wahab, ikna, sakikituna bae. Utek-utekan di dinya bae di sabab jeung sabab. Salah urang kitu atuh henteu janang ti Allah ngan sakikituna bae. Kajeun udeng-udengna sagede bakul kitu bae. Kitu bae ibadah. Je. Kudu ditinggalkeun, ditinggalkeun soteh lain hajut teu dipake, geserkeun hate. Kucarana kumaha? Tinggalkeun watek. Ke watek kumaha? Biasana watek urang mun mata resep, mun neuleun nu geulis, nu neuleun nu bagus, nu indah-indah, piceun watek eta. Biasana ceuli urang, watek ceuli teh ngadengekeun suara nu merdu, kuari piceun eta. Hindari eta. Irung urang resep mun ngambeu-ngambeu watek nu seungit-seungit, hindari eta, piceun eta. Carana kumaha? Satungtung teu bisa urang hirup di lembur kitu menghindar eta, urang usaha. Mun bisa silakeun. Tah, carana heula kiai kumaha ngamimitianana mun ngaji ulah bari ngopi. Ulah bari ngarokok. Carana kudu khariqun lil adat. Urang penting resep jasa mun sare eta watak urang piceun, urang ulahes. Urang teh seneng jasa lamun beuteung seubeuh, urang kaluarkeun seubeuhna asal aya jang salat bae. Eta watak urang piceunan kos kararitu. Piceunan sok piceunan geura ge bakal datang teu kudu urang ngahayalkeun datang teu kudu eta bae perjalananana perjalananana ku urang laksanakeun ulah wae ngahayal urang jadi wali ulah ngahayal urang datang ka ditu ulah perjalananana bae heula penting pentang mata berang pentangkeun beuteung dan lain-lain sebagainya watek-watek nu tadi teh piceun hindari lalaunan hindari otomatis berarti ulah campur gaul di partai ulah campur gaul di organisasi ulah campur gaul jeung jelema walaupun awak urang sosok aya di tengah-tengah manusia hate urang mah tetep keur jeung Allah neuleumakna eta bae heula sok geura mulai aya nu nungtun mah pasti bisa mun nungtun moal. Mulai kuari urang set ibadah ninggalkeun makhluk ninggalkeun dunia ninggalkeun nafsu ieu nafsu hese jasa nafsu eueuh anu nungtun mah mal bisa tapi mun aya anu nungtun ja atuh ninggalkeun nafsu teh kieu bakalna trek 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 wajah ja lain kudu susah hirup mah susah jeung sugih mah ja urusan Allah. Nu penting mah teu pedulina urang terhadap dunia. Wah, cenah kiai teh mah bohong merenanan. Ai bohong atuh sia daek jadi lama susah. Aya nu susah jadi wali. Aya nu susah teu jadi wali. Ya urusan susah mah loba. Ngan sakadar jadi tukang beca cak naon. Tapi Maulana Hasanuddin mah geuninganan titinggalna ge leuwih ti 50 hektar jadi kutub. Iya tuh dunia mah dunia bae. Tah supaya urang ulah peduli neuleu dunia teh kos neuleu kadal. Kos neuleu kadal we gitu. Wah eta naon liwat Innova. Innova kadal tah mah. Tah supaya kos kitu tah. Tapi di hate mah jalain kadal Innova sebenarnya. Teu jadi tah. Hese. Hese urang mah ngahayal kamari boga motor, Vespa, yang boga Mio. Timio geus mungkin pikiran mah yang ganti Avanza. Di Avanza geus sayang jadi Fortuner. Di Fortuner ge ieu pudoli geus mikir-mikir bae ganti di Terano geus. Tuh, Lexus teu kebetrak.
Beak waktu barang penting ceramah malah kebeli cek ya leher itu. Wah, nggak disederhanakan bae cek ya leher. Lain sederhana tau bah, teka bedag. Tak ye, dunia mantep. Komonya orang embung karena dunia teh. Nya dimimitian embungnya teboga, geus leuwih abdol. Leuwih abdol tau mah geus, deka Allah pan ieu mah. Ieu carita deka Allah. Henteu mah tibal ka Allah, ka Allah. Jadi kita susah nembung, begitu kita susah imbung, beri didik kesanggup yang kita susah. Bukan susah teh. Makanya ngomong tersanggup. Aduh, nusugih mah, daik susah tersanggup deres. Ayahnya nasi ada yang susah iya, tapi kalau Allah embung yang susah mah. Bukan jana. Padahal lo mendidaikin, mereka gitu-gitu kena iya. Tinggal ngomong doang, daik yang susah, penting ke Allah. Barang kesorangan. Barang bukti mah susah dikumah ya. Engke disarekan pabajikan eta sih omong-omongna bae. Itu emang urang mah teu tasblang. Disebut teu tasblang. Jadi deuk ka Allah mah ieu kudu tasblang. Naon-naon anu bakal jadi awaik piceun nu di deuleu makna. Lamun gerak urang gerak Allah kicep urang kicep Allah denge urang denge Allah supaya kerasa ieu Gusti Allah teh deket ka Gusti Allah wa nahnu aqrabu min hablil warid supaya kerasa ulah kusumut dalil tamah. Aya jelema caritakeun wujud kidam bako mukhalafa lil hawadits. Ei hebat jasa wujud hartina aya. Ayana Allah teu kapiheulaan ku eueuh. Allah kasifatan ku kidam hartina tiheula-tiheulana Allah teh teu kapiheulaan kuna naon. Allah teh bako hartina tetap katetepan Allah. Yeuh tungtungna. Awalun bila tida wa akhirun bila intiha. Etalah Allah. Hebat jasa dimantekan kunyana. Al-alam mutagoyir wa kullu mutagoyir hadis. Yutiju al-alam hadis. Al-alam hadis wa kullu hadis yahtaju ila sani. Yuntiju al-alam yahtaju rasan wasani huwa Allah muantek jasa Allah teh ngarisian ka urang setiap anu kubalandang di alam dunia nu ngarisianna Allah dibacakeun ayatna wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha eta Allah nu kos kitu ngaran bae nyana bali ceramah teu diongkosan. Terus dibaca ta ayatna. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizqu. Allah nutar atur rezeki, cak Allah rezeki, cak Allah henteu-henteu kumaha aing bae. Balik ceramah teu diongkosan. Allah kiamat ngaturnanya. Protes ka Allah. Blon teu peduli. Protes. Tadi tas gak dalil make mantek. Tadi tas gak dalil make Al-Qur'an. Tetapi kan manehanana kok bisa demo ka Gusti Allah, protes ka Gusti Allah? Eta tepan lain ahli tauhid carita tauhid. Sebab kan karasa Gusti Allahna eta mah carita tauhid. Mantekan ku sia wujudna Allah, mantekan ku sia kidamna Allah, mantekan ku sia bakona Allah, mantekan ku sia mukhalafa lil hawadisina Allah dan selanjutnya can karasa mah tetep bae proposal jalan bae. Jalan bae kajeun ku kumaha ge? Gering saeutik tetep bae ngaheuh. Aya jelema teu nanya bae kanyana tetep bae goblok teh budak. Eta tauhid di mana nempelna? Tauhid di mana nempelna? Di sungut doang, encan karasa. Lain ahli tauhid, ahli cerita tauhid. Ai ahli tauhid gua, iya tauhid mah. Syar wal khair khair was syar kulluh minallah. Sugih jeung susah minallah. Kabeh ti Allah, sehat wal marad minallah. Ahli tauhid nu geus boga rasa. Ketika manehanana ngariung diberkatan cau ambon gelelede haju diberi amplop nage kuandel luar biasanya horebuan nyaho puluh ribu ngejelas kandel bayangis alhamdulillah maha berkah ya berkat nalo bapak pohara nge undang denya abdinya barang dibuka reng ribuan siap
buat daya rebuan nipu sama pun tetap jangan rasa nu boga rasa mah ka Allah lain gitu dibere jeng ti dibere bakal akur ketika nyana datang gering seetik ti Gusti Allah biasa bae nang ti Allah lain ti jelema ti Allah dibere sehat deui nu nyehatkeun Allah dibere bro ti sisi ti gigir nang Allah dicokot deui ku Allah dicarana Allah mere ku Allah dicokot ku Allah ih teu kumaha teu kumaha datanglah peting teu asa berubah ti beurang ka peting lantaran sapira perputaran panon poe doang jak kitu-kitu keneh. Ketika berputar panon poe engke aya magrib aya isya aya subuh engke beurang deui jatama urusanana urusan panon poe nu ngaleumpangkeun panon poe kan Gusti Allah jak kitu-kitu keneh sabenerna mah urang mah nang Allah beurang peting menang Allah mentak waliullah mah ibadah teu beurang teu peting akur bae sebab eta mah sagala perputaran perputaran matahari mulai kabeh nang Allah aya jelema keur diuk bae eta si jelema teh aya praktekna di Ciduhan puh gerak Allah aing detik ieu di Ciduhan kunya seurih lu masalah keur diuk bae haji keur ari keur diuk euy kula tas di pasar yeuh meuli bandeng 7 kilo jang mang haji kabeh masyaallah gerak Allah bandeng 7 kilo pohara jasa sing istiqomah bae sia aye kabeh menang Allah kukumaha menang Allah diberes susah anu luar biasa sugan ngeluh henteu nah ku ari mah atuh simpulna bae kieu simpulna kumaha simpulna jelema nu geus ngrasakeun ka Gusti Allah teu pernah ngeluh seutik-eutik acan aya tawakal ka Gusti Allah aya qanaah ka Gusti Allah hasil daripada nyana neuleumakna Gusti Allah kabeh menang Allah tawakal tu Allah kabeh menang Allah qanaatul lillah kabeh menang Allah syakartul lillah kabeh ka Gusti Allah eueuh nu lain Gusti Allahan geus kekumaha ge teu pernah ngeluh jelema datang ka urang mere sakitu teu mere sakitu jelema datang ka urang seuri sakitu nyana kejem sakitu eueuh perubahan sebab makhlukna geus pepegatan aing mah jeung makhluk deuk kumaha ge kumaha nyana ja aing mah keur jeung Allah mulai luhur geus teh luhur hirup lamun geus ka situ mulai Allah karasa gerak urang gerak Allah atau gerak batur ge gerak Allah geus tu kadeuleu lain sosok manusana nu ngagerakeunana kok bisa kadenya paneuleumana urang neuleukadu teh jalain neuleukaduna begitu neuleukadu oh karasa amisna ari eta jelema anu keur nyiram neuleubah ngora ngarui teh apa buah ngorana lain langsung kana rasa asem moal salah begitu neuleu tai ucing ngarui deui bae neuleu makna nyana tah lamun geus kadeuleu ka makna nu dideuleuna geus nanaon ge neuleu buah ngora asem neuleu cem cerme asti asem nu kadeuleu teh makna lain cermena nu kadeuleu makna cermena mana cerme asem mana asem asem kajen kukuma ge bas etong tolak kesen eta makna-makna eta ternyata nu kadeuleu kurang ketika urang geus ka Allah bae kabeh nu kadeuleu Allahna gerak itu gerak Allah ngantung itu ngantung Allah sagala rupa cedeum nang Allah panas nang Allah teu kadeuleuna naonna nu karasa Allah geus moal daekeun nya nama campur jeung manusia sanajan sosok babarengan jeung manusia moal daekeun nya nama atuh proposal-proposal unta enta tawakal tu Allah bahkan dibere ge can pugu manehanna narima eta karuhan mah dicoba kayakinanna percayaan ka Al-Qur'an wa ma min dabatin fil ardi illa Allahu rizqah atau percayaan surat menang ti bupati dijamin cak bupati mun sia digawe ka aing nah ieu gajina sabulan sekian percayaan ka bisit nang bupati atau percayaan ayat ti Gusti Allah lamun jelema percayaan ayat ti Gusti Allah moal digawe aing mah neuk ka Allah bae lillahi taala Allah nu ngajamin kajen ku kumaha ge lelengkahanana geus teu aya urusan dunia dakwahna lillah silaturahmina lillah sagala rupana lillah eueuh nu dideuleu sebab percaya kana ayat eta ketika
ayah kitu gaji nanti Allah teu digaji nanti Allah nu mantak teger berjuang sabilillah nu dideuleuna Allah nu mantak teu teger sabilillah ngan ngaran doang sebab memerlukan gaji satungtung memerlukan gaji moal gede nanaon ge baik eta partai maupun organisasi komo perorangan mah tetapi lamun geus lillah bakal gede digedekeun ku nu maha gede Allah lillah na teu nu hese supaya karasa teh bari mah geus datang ka Allah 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 lantaran urang hirup jadi manusia cacampuran jeung manusia tetapi hate urang neuleuna kana maknana berarti lain zahir lain batin ana lain zahir lain batin berarti nyana ditarik perasaan nyana ditarik urang mah perasaan teh kuari akur bae jem sakieu lapar kitu tunduk kitu nyana mah geus teu aya eta ditarik disebut majzub pikiranana perasaan majzub dedeleanana dedeleuan Allah dedengeanana dedengean Allah walaupun babarengan zahirna doang tapi pemikiranana keur ka Allah majzub ngaranana keur ka edanan Allah ngaranana ieu ngaranana fana rusak pikiran dika Allah keun kabeh engke mun geus di dinya jelema mun diuk diuk bae mun nangtung nangtung bae moal ka harti ku urang sebab perasaanana keur ditarik dika Allah keun nyana mah mun diuk teu robah-robah diuk robah gageser urang mun boga khusu moal robah diuk moal robah mun boga khusu wirid khusu zikir khusu salat khusu moal robah dedeg pangadeg nu mantak kadeuleu jelema salat khusu jeung teu khusu bisa kadeuleu wirid khusu jeung teu khusu bisa kadeuleu ku zahir ge kadeuleu langsung katebak bae langsung katebak namun aya jelema salat Allahu akbar culat-culat batan jauh sama ka khusu jauh Allahu akbar segalanya kal ceuli segalanya kal irung segalanya kal janggot kosu ayaan bae janggot tepuk ku akar huntu teu khusu teh kosu jelema nu khusu geus Allahu Akbar. Mantak diatur dipikir lagi lapar, dahar, dahaga, minum heula, tunduk sareh heula. Abah salat tetegep. Allahu Akbar. Tuh. Kadeuleuh jelema anu khusyu jeung teu khusyu. Ketika dibimbing ku salah seorang mursyid kadeuleuan beres jeung teu beresna zikir. Bakal kadeuleuh encan ditingali ku mata batin ka jero hatena encan bakal ketempo Allah mere itlak tapi ieu mah keur neuleuh zahirna bae ku gerak lagi geus kadeuleuh gerak eta ti hate geus kadeuleuh majzub pikiran keur di mana ngalayang-layang hayu siap kunaon ieu ti isuk datang ka sore ti kamari teu hees hees ari sian teu dahar-dahar kudu. Cici geus. Heh. Asal sia teu dahar teu nginum teh sian teu ieu kumaha. Ye. Heh. Sia ieu kudu. Aing geur indah jasa ye. Noh. Bersanding. Bersanding sahur sia. Aduh. Asa aya di lahunan bae. Keur daos sih aduh aing insyaallah teu kuat geus hirup aing mah lamun teu kawin jeung nyana maning paeh bae aduh parah bae tata cinta teh kos kitu tata cinta eueuh deui sejuta bintang di langit satu yang bercahaya beuh jana mah geus aing mah teu kawin jeung sasa gembung nu panggeulisna di dunia ngan nyana-nyanana doang. Pokona mah aing mah lamun sampai ka teu ngalaksanakeun kawin jeung nyana siapkeun kuburan aing deuk ngagejeburkeun maneh ka sumur. Aing geus pasti bunuh diri di tanggal cabe ka jeung kumaha ge aing. Eta jelema keur kaedanan, teu dahar, teu nginum, teu sare kuat. Kuat eta kaedanan ka makhluk bae kos itu komo ka Allah. Madzu ngaran. Di dinya mah pasti pergeseran waktu sakeudeung jasa. Lamun Ki Herun nyaritakeun ka pamajikanana
pamajikan nanya, iya kotok dinaunkan, opor. Enggak, dioper ku pamajikan teh diturub saji sapoe. Oh, nu ngadahari dahar ku anak insun aku kabehan. Nyanana mah tetep bae di jero kamar geus tilu poe lantaran harita waktu asar jang dahar sore. Kaluar nyana, mana ayam geus asak? Heuy. Nanyakeun kotok. Poe naon ieu poe naon? Aye kitu. Hey, tapi tilu poe katukang. Nyana di jero kamar sorangan bae. Teu karasa. Sakedeung asana waktu urang lamun ibadah ka Gusti Allah nikmat jasa Masya Allah hudang jam 4 haju subuh bae. Tau ga subuh iya bego. Tete-tete teka rasa ngeunaheun Masya Allah zikir lagi moal aya gideg moal zikir gideg gue tapi zikir anu masih kene tarap-tarapan. Tarap-tarap zikir teh gitu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Asal geus ter eureun gideung mah. Moal robah seetik-etik acan. Cicing nya zikir. Tasbihna ge geus moal kabur kaputerkeun cicing aya dina ngeunah. Ngeunah geus tasbih ka mana? Naon ka mana pokona mah. Deudeuleuan teh horeng pamajikan ngongkong. Tetap geunaheun leng moal robah robah bese etik robah bese etik awak biasa deh teu bisa robah awak ge geus beta mah zikir teh cicing matak sukut teh zikir engke geus wusul mah sukut teh zikir nu matak jalan mah neuleuh nu salat jeung seurikeun cicing cakatna kemana tanya salat lain salat nyana keur cicing geus salat. Cicing teh keur salat teh nikmat di alam nu eta kan maju fana ngaranna. Teu meunang dituturkeun ta keur fana mah. Lantaran keur fana mah keur edan. Majnun lillah, madzub ngaranna. Moal kaharti ku urang. Kadang kadeuleuh ku urang teu salat kadang. Kadang kadeuleuh ku urang teu dahar teu nginum. Wah, geus pokona mah nyana mah ngahaneng teh ngahaneng bae. Cicing teh cicing bae sabaraha minggu sabaraha bulan kumaha Gusti Allah urusanana sebab geus lepas jana jeung wasail lepas jeung asbab nah tidinya Allah mungkin mere maju mungkin mundur ketika mundur balik deui ka syariat ketika maju tret sohwu ngaranna cager ieu ngaranna wali keur panancan jadi wali masih edan keneh nah cerita singkat dah seperti kos gitu datanglah kana trek di alam nu eta alam kudrot karana alam nu dimana kahayangnya na kabanten salengka alam dimana manehanana hayang timbul ayat dua dua alam dimana ayat tilu tilu alam dimana nyana di ditu ayat di dia ayat jadi 40 kotuan syabdul qadir jadi kok bisa kos gitu sih mual kaharti sebab kun Allah dibikin kanyana ikir cerita sompral na kumaha nyana bae. Iyalah waliullah hiberan kakalayangan manehana nama dekamana kumahanya nama acela kahayang ke Hollywood sek acela hayang ke California los di California teh hayang ke Bali los kan wali sih gitu amatnya hiberan ke tempat-tempat kos gitu tau-tau lain wali kos gitu tak iyalah ngis di luar urang teh nyana ngis nempokana makna di bawah hiber kumatna. Enggeus, tidinya mah atuh geus lain lalakon. Wali tergantung instruksi ti Gusti Allah. Wali teh macam-macam. Aya di perpolitikan, di perekonomian, aya dina kaulamaan. Aya anu dina biasa bae mantak tahapan-tahapan wali teh loba pangkat-pangkat teh. Di jalul ghaib nu qoba nu jaba ngoropa asaib dan lain sebagainya sebagainya sebagainya. Anu bilangan anak teh ieu tertentu sabaraha hari jaluga sabar nu koba sabar nu jabat sabar urapa sabaraha asaib sabaraha abda sabaraha autad sabaraha muhtar sabaraha kitu imamain sabaraha kutub geus tertentu tinggal manehanna di makom nu mana hayang meraih kaluhur tahapanna lain hayang meraih deui tahapanna lain
Ngan ieu mah moal pati-pati jelema diangkat jadi wali, moal waka jadi wali, mun teu bisa ngabedakeun antara fana jeung sohu. Ieu mah keur ngabahas eta. Lain deuk nyaritakeun tata cara ieu mah ala kadar sekelumit baheula. Tah cek di dieu, fana eta adalah fahuwal gaibah an hisil kainah. Gaib tina rasa maujudat mungkinat. Rasa maujudat mungkinat sebab nu aya nya nama rasa cinta anu berlebihan ka Gusti Allah. Gaib tina maujudat mungkinat bisuhudi kulantaran nya neuleuh kana makna bisuhudil maani ka makna-makna anu kabeh difokuskeun ka Gusti Allah eta ngaranna fana. Jadi nilainya suhud. Orang mengabahas suhud, engkau ayah muka syafa, ayah suhud. Engkau teh ayah fana, ayah sohu, ayah wujudu. Tina gaib berlawanan dengan wujudu. Gaib, engkau wujudu. Wujudu teh mana penemuan hape. Ketika gaib, ayah wajdu. Ayahlah rasa, wajdu teh rasa. Hilang rasa mungkinat, ayah wajdu. Rasa Allah. Jadi kuariba Allah teh karasa. Geus kuari mah atuh geus teu kabutuhkeun aja geus karasa. Geus lamun maca Quran teh mah karasa. Sakumaha urang karasana ngadahar bubuahan aya rasa. Ketika urang wa ma min dabbatin fil ardi illa Allahu rizqa karasa kata geus teu ngabutuhkeun makhluk. Allah jeung nu mere mah. Dimacak dicoba lah. Dicoba ku salah sahiji jelema anu keur endek usul kaleuweung hayang nyaho kekuatan Gusti Allah. Tah, teu mawana naon, sapoe, dua poe, aya keneh tanaga 3 poe geus leuleus, 4 poe geus garing kieu bae geus. Ngan kiceup-kiceup bae tapi tetep yakin ku ama min dabatin fil adi ila Allahi rizqua. Jol awe jelema nu kadinya. Wah, ieu mah kalaparan, ieu kalaparan ieu kajeun kuku poe. Coba. Cician cai. Nyana tetep nyaket bae. Bukakeun. Kakara kan. Roti. Bere roti. Wawalkeun, diwawalkeun. Dorong deui ku cai, Tambahan roti deui, Beak 5 segede kieu. Kakara kuda. Ye, pantena naon? Keur ngayakinkeun, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizqu. Deuk datang ka mana? Kos kitulah para wali Allah. Eueuh walah wah weuleuh ka makhluk. Eueuh hikayat, eueuh sikaya ka makhluk. Hiji we Allah, laporanna naon we Allah. Janu gagerakeun urang teh Allah, teu kudu laporan ka Allah. Janu gagerakeun urang teh Allah. Urang deuk leumpang ka masjid teh teu dileumpangkeun ku Allah. Ngan teu kudu usoli, wali eueuh usoli. Jangges, atuh iya digerakeun lagi ku Allah. Jeung salat mah teu kudu di masjid, ya Allah mah di mana bae ge aya. Ngan pedah parentah bae berjamaah, berangkat jeung Allah karasa. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Innallaha ma'ana. Lain dibaca di dalilat eta mah ahli carita, tapi dirasakeun wajru ngaranna. Setelah eueuh gaib, keur gaib batah pana ngaranna. Mantak alfahwa, alfana mah fahwa algaibatu an hisil kainat. Geus eueuh rasa. Eueuh eta aya wujdu. Nah, penemuan rasa batin terhadap Allah. Dedelean lain, dedengean lain. Diberelah manehanana hasu cager. Geus ti dieu wal baqo, baqo teh suhuduhuma. Nyana nyaho antara dua alam, alam kainat jeung alam maani. Wali teh bisa ngabedakeun eta mah kakaragaan.